Bagus, ibu-ibu dah mudu. Kulake, maaf, sok dawa mudu lain gelaga di Jalan Udin. Tak pun ayah sok awewe sok salaman, hampura, kula dawa mudu. Tempat acara di situ. Bajakan ke panitia, orang kalau diundang kudu itu, kalau dia pakai dulan. Ibu-ibu enggak jajar, kena temenang sama kaki. Temenang, kaki buka udu, kaki buka udu, kaki buka udu. Temenang, kaki cukup, buka udu, buka udu. Karena datang harus parawan kabe. Cuma kayak gelas lagi terus salaman lagi malah gampang loh kalau udah baca lo baca aja lah. Aku remang rapi. Betul. Ada teman salaman ya, nempel, lu kolot mah. Eh, tak kena parawan. Aku tanya ini apa? Kalau udah deh, mang jalan baca aja. Bu, bebeja, osok bebeja kesalah kita kaji. Osok lagi apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul a'la. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mustafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qad ursila wa ala alihi ahli sidqi wal wafa salatu wassalaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Wa qala fi ayatin ukhra, wa'mur ahlaka bis-shalah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad al-islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Sadaqallahul adzim. Langgung dipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para tuan-tuan guru, para sepuh, para pinesepuh anu nampak halaladir di payuneun urang sadayana, wabil khusus al-mukarram guru urang Kiai Haji Jundan anu tipasmun, oge guru urang Kiai Marsinan, oge al-mukarram Kiai Haji Mursali, sarang para kiai, para ustad anu sanesna, hapunten teu biasa disebutkeun satu persatu, insya Allah teu mengurangi rasa hormat pribados anu ku pribados dipikah hormat urang daroakeun mugia para kiai, para guru-guru urang sing selalu dipaparin kesehatan lahir batin, dipanjangkeun umur anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat,
bil khusus Mustika Kecamatan Koko, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak dan Ramil atau yang mewakili, bil khusus nabi Bapak Kepala Desa beserta jajaran, urang daroakeun aparat pejabat urang tinu handak dugi ka luhur sing mararenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Terutami pisan anu ngajadikeun jukang lantaran diriungan urang di dieu Sohibul Bait Bapak Romdon sakeluarga anu ku kaula dipika hormat, urang doakeun moga-moga hajatna sing diberkahkeun. Oge putrana mudah-mudahan didamel ku Allah putra anu saroleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setiap perintah agama mengandung hikmah, mengandung rahasia. Likulli syari'in hikmatun. Setiap pamuruk syara mengandung hikmah. Allah ngadamel makhluk, Allah ngadamel segala perkara anu nganggur. Sehingga cek Allah dina Quran, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Allah nyieun makhluk eta anu nganggur, ibu bapak. Allah nyieun bayawa urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun careuh. Caruh teh makhluk Allah, ternyaho orang rahasianya, ibunya ho kana kadal, ayah kadal darat, ayah kadal jahit, ayah kadali ini, orang ternyaho rahasianya Allah nyen kadal, pan kadal mehiji hayawan, orang nule kadal hewan tu resep itu, korosak betul kana kadal hewan tu jadi. Resep aduh itu mantap tang sial-sial gak jelemah tuh bener tuh doang kadal gitu mahal-mahal aja di demo Romdon ya mahal karaset don orang demo doang Romdon begitulah kaset kan ganti kan dengan don liur lagi cing-cing bapak sehingga Allah nyen makhluk anu letih tapi berem pongok karena sok ngegel karena kanyut tapi ulah gagal ya tak pongok sadaya letik bentuk nak mau nges ngegel karena kanyut segede berenuk ulah gak apa jadi ya kami hari lelaki malpom model begitu kali ya mantan pongok kami berikut pula ngomong sadaya kejun dan pernah ku pongok iya bener. Nah, rahasiana Allah nyen tongo, Allah nyen kumah, Allah nyen iya, nyen orai, sekurang makan orai kesian. Teterang rahasiana. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina ya sawara rada mahal lima don mandak irom don mana ayat itu ramdan don masuk apian don iya don sawara tidak dikeluarkan ya tak ada di luang beneran mereka lagi nyantai iya malahin sawara ayam goreng sarona apa yang ujar ayam iya tuh aja kenapa tuh bu eta sawara mahal don asal ya jarang keluar karak di luar asalnya sawara 30 juta aja kabu eti mah rada ngenahan gula lah sawara gitu yang kaya basit malah ada menang kena nyana buah kaya basit makori Allah anu nganggur pala hadirin wal hadirat Allah ingin orang ingin gajah jadi kurang tengah sabab ilmu kurang mak letik. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ayo dek-dek, ayo dek-dek. Ayo dek-dek. Mentang-mentang kuda lain kori. Lah, lah.
wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Amin ngalah dek kalah. Ilmu nu dititipkeun ku Allah ka urang salti. Para hadirin, anu narima sampurna ilmu masa kolong dunia, manusia ngan hiji saha hanya junjunan alam. Habibana wa nabiyana Muhammad. Mantak urang dititah nyangan ilmu, dabongan ilmu urang saeutik. Jelas, urang ulah sok nyahwanan mun rumasa bodoh, kudu daek tatang. Ulah sedih jadi jalma bodoh. Kudu syukur dibere ilmu. Kudu syukur dibere harta banda. Kudu syukur jadi pajabat. Kudu nganggur. Cek Gusti Allah geura beulik ka ridoan aing. Di mana Gusti dina ilmu nu ku aing dititipkeun di sia. Lamun urang boga ilmu agama, baik ilmu umum, amalkan berkitbah diranya masing-masing. Bisa bahasa Inggris, ajarkan bahasa Inggris. Bisa orang rukun tutu, rukun sholat, terutama kiai santri, amalkan ilmu alat pancing pikeun nyokot keriduan Allah. Cek Allah, geura beulik keriduan aing. Di mana Gusti? Dina ilmu nu ku aing dititipkeun di sia. Sebab ilmu alat pancing pikeun nyokot keriduan Allah. Wasilah sia boga ilmu bisa ngamalkan ilmu. Tah, para hadirin wal hadirat, makana syukur ka Gusti Allah. Gusti, abdi mah ilmuna saeutik, geur amalkeun bae. Engke geh ketika diamalkeun ilmu bakal jadi gede. Apalah arti ilmu gede atuh aya tilok diamalkeun mah. Betul apa tidak? Betul. Tuh iya, Bapak. Gusti, abdi mah teu boga ilmu. Bogana naon? Bogana jabatan. Nah, cek Allah, ulah leutik hate, geura beulik ka ridoan aing. Di mana Gusti? Dina jabatan nu ku aing dititipkeun di sia. Jabatan alat pancing pikeun nyokot ka ridoan Allah. Tidak sedikit pejabat pemerintah yang masuk surga gara-gara jabatanana. Wasilah maneh jadi jabatan, gunakeun pake nulungan rakyat. Pakai ngabelaan rakyat, dak urang mah kodam rakyat. Mun andai kata jadi lurah, kudu siap dilitah ku rakyat, kudu siap ngahodaman rakyat. Dak bohongan urang teh yang jadi lurah, hayang jadi pimpinan. Tah gunakeun jabatan urang pikeun nyokot keriduan Allah Subhanahu. Ulah leutik hate. Kula mah cenah kiai teu boga jabatan jeung RT RT acan. Bogana naon? Bogana harta banda. Justru geura cokot karidoan aing cek Allah. Di mana tuh? Dina harta banda nu ku aing dititipkeun di sia. Sebab harta banda pikeun alat pancing nyokot karidoan Allah. Wasilah harta banda geura gunakeun harta banda anjeun pikeun nyokot karidoan aing cek Allah Subhanahu wa taala. Mantak lamun dititipan harta banda ulah kor. Ulah kor. Benar. Maka pantas cek Rasulullah aing deuk sedekah mah ghina ka qabla fakrika, mumpung keur beunghar, mumpung keur boga memeh datang mis geus miskin mah boro. Sing jawab kurang dia. Urang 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 dia. Gerudung pasir. Jawab, Bu, Pak, jujur jawabna. Mendingan urang boga duit loba harta banda emasna puluhan kilo duitna puluhan miliar tapi teu daek ibadah. Apa mendingan miskin tapi rajin ibadah? Mending mana? Cenah mending beunghar daek ibadah, aing teu nanyakeun ta mah. Bisi sia mah dinya dengan jawab haram dadah doang. Mending beunghar tapi teu daek ibadah. Apa mending miskin tapi rajin ibadah? Jawab. Gara mending mana?
Mana yang miskin naik hebat. Atau ada kes miskin ya, kenapa gitu? Ada si Ahmad Mamang jawab, buku kes miskin. Bawa harta buku, kau gak tukar harian, haram diadah doang. Lalu lain menang kusuran mah. Uy, bener tuh. Gak hati amat ngomong, miskin gak ukur, berangkatan buku. Mening miskin rajin. Tibatan bengar ke daek. Ibadah. Benar, hebat jawaban ini. Boleh jawab deh ya. Awas. Meningan awak jag-jag, sehat, jag-jag. Tapi terdaek ibadah. Apa meningan gering, parah, daek ibadah. Ayo saya jawab. Iya, lu bingung dalam hati. Waduh. Ayah, aing daek ibadah. Dalam gering malu, lu setruk. Artinya kumaha? Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakan cager, nyiptakan gering, nyiptakan miskin, nyiptakan benghar. Allah para hasiana. Supaya nah, supaya jadi abdan kau abdan syakuro. Hamba anu pandai bersyukur ka Allah subhanahu. Ya, mantak munasabah sodako ma mengpengkergab. Ya. Meme datang mis. Dicoba ku Allah. Cek Allah, coba saya kuaya ini diberi benghar, inget tuh. Nah, begitu diberi benghar ku Gusti Allah. Ya Allah, duniana loba imahna tilu tingkat. Tingkat kahiji kotok, kadua manena katilu beri. Mobil lagi pohara, loba. Mobil anu, kotanya 70 mobilnya. Barang disekata di suki-suki kredit. Hi, canunas kabeh re mobil atolol. Ye, bapak. Begitu dibere bengar ku Gusti Allah. Siapa kau dibere bengar? Kunaon barang dibere bengar teh ya Allah. Mantak emana ge hese, Pak. Kadang-kadang Islam kedekeun maju sebab nu beungarna palal. Nu miskinna gede omong. Ih, tanya kitu. Tanya kitu nulak cangkeh nu miskin. Cenu miskin begitu dibongkar musola. Woi, si anu cenah nu beunghar nyumbang musola. Nyumbang semen cenah 15 sak. Beunghar cenah nyumbang anu ku 15 sak. Mun aing, cenah mana eta? Mun aing. Uy, mun cenah atuh mun aing bejana. Ha mun cenah mun aing beunghar. Terus mun aing cenah. Beunghar terus. Musola sakede pada pak wai dirubuhkan dibangun atau mau ya siapa temukan duit dia orang saya takkan ngarubuhkan doa mantap penting di Islam ayat nu benghar lamun tatangga jembar rizki miliknya gede doakan kurang eta jelema hiji sing dibere topek hidayah engke dibere topek hidayah mak daek merek ka urang. Loba nu beunghar tapi pel. Ih, aduh. Tuh, doakeun ku Ibu alhamdulillah, alamin heuh. Eta kasarta waring mah. Barang kawin jeung sarti teh cenah ku ari cenah. Anakna hiji lalak kasartu. Alhamdulillah eta kasarta waring mah ya Allah, dolo. Urang teh cenah lamun mudak bulan puasa dibere duit, dibeulikeun beas. Nuhun Gusti, boga datang ka sarta. Nuhun alhamdulillah kami kabagian rezekina moga-moga ka sarta kula kang geura pae. Sing panjang umur hideung bari rezeki, doakeun urang kitu. Ieu mata tangga rada beuntas seutik jereng idatena. Ya. Nyengsol bibirna langsung. Talamun jelema manggih tatangga ketika batur menang nikmat hat eta maena lamun ditanya ku urang derengit dengsol bibirna eta hatena teu beres hasud hatena goreng hatena syukuran tatangga boga milik tatangga beunghar syukuran ku urang alhamdulillah wasila eta mampu boga ketika urang boga kapepet gampang eta mah bisa-bisa nginjem benar ah gitu. Ieu mah sering sepak bae. Warung ieu rame, mimiti mana rame terus aya setan ka warung rehe, watu teluh ting seleber.
Dicoba kan Gusti Allah. Gusti Allah coba kau ini dibadai bengar. Buku itu dibadai bongar. Yatim piatu ternyata cicing baik. Pakir miskin kalaparan cicing baik. Pondok pasantren nek rubuh ngajedok baik. Musola awa cayan cicing baik. Masjid nek rubuh ngajedok baik. Tetangga nek ngajuru atu cicing baik. Sama doa amat nek pahin nek hirubi kumaha siap-siap baik. Gusti Allah pat. Siapa yang dititipan yatim piatu cegus di Allah dulu. Masya Allah tadi pikiran masjid tempat ibadah kai tadi pikiran terus pondok pesantren tempat ngagali ilmu aing cek Allah tadi pikiran gerak siapa yang cek Allah dimiskin gendai siapa yang pakaiannya beak lun nunyesa tinggal kokolor doang geh disepak ku pamajikan mabur bapak siapa itu kakarak tadi sama sadar ya Allah jadi sekalang gus miskin meleng deh gai ya Allah Gusti abdi kuarima sadar ya Allah ya Allah ternyata mohon bener kiai eta kiai ngomong banyak sodako ngomong bener boga abdi kuarim buktinya Allah kuarim abdi karunya kapakir miskin karunya kayatin piatu hanya ukur ngomong bisa karunya doang geus teu bisa merek lantaran pakaianna geus lud kunaon keur mampu ngajedog bae cicing bae potongan jelema ai keur susah datang sia ka kiai assalamualaikum waalaikumsalam geus sugeus susah bae datang ka kiai. Ai. Ya ku mana ieu mah di? Mun jeung sadi pamajikan odah. Oh. Anak di bawah kudu dibawa ka besi odeh sagala teh. Lajuk kumaha alhamdulillah burak kiai awak maca gerampura terus kumaha kumana usaha ya Allah ku ari bangkrut deui kiai ya Allah hutang di mana ieu itu jeung sajabana ya Allah ih ceuk kiai ai baheula sia keur maju ka mana ayo bahala saya kerbengar kemana lebah kuari beges miskin karak datang dekat kiai pangdoakan kiai pokona irah untung na buah ayo lebah datang rugi datang kemiskinan karak datang dekat kiai ayo bahala kerbengar cuek baik iyalah jemaah ayo lamu dibadai bongar belum anu dengan anu bohong buktina aing lamun kapilih jadi pejabat nek anu loba dalil janji buktina betul apa tidak robbana karim iya yang jelema dicoba ku Gusti Allah Subhanahu wa taala eta bae buktina kos kitu nah dibere deui ku Allah jelema jagjag cek Allah coba ku aing dibere awak jagjag eling teu ka Allah ih teu deukeun eling hayya 'alas shalah bener cuek baik dohor betul karasa dan nampak bisa dengan karasa jadi kamar lagi dohor maya baik kan kalau kau ibu ibu ya akur kabe gaya ilmu na tolol Allah satu buat tabah na. Ima pemuda nama bedung ditabah kumana bedung. Atau kaki goyang kata yang dekat masjid. Rombong pas goyang dompet. Ada yang ingin nama bedung. I. Pala hadirin kerti bera awak jajan atau awak sholat teringat. Sholat teringat. Puasa teringat. Sagala-gala teringat ya Allah keur diber awak jak cek Allah di siang angkat semen mati lusa kaduga mawa batu segede gede hulu kaduga ari ngangkat leungeun sakilo setengah ge Allahu Akbar teu kaduga ibu dak redup haram cadah doa ji cek Gusti Allah bu
Bu, kadang orang bahas ke dia. Nah. Ngundang entus ya. Ongkosan moal. Atau jangan ngomong lagi itu ya, pangkat sangarana, calm down. Ngutus Ustaz Wahab ke ima kula. Ainam, Ustaz Wahab. Jangan pembaturan kula, romdong, nek hajat. Ih, jangan membejak hari, guru lain meraya lain. Ih, lain gitu jangan maksudnya. Nah, jadi orang kadi itu, main ayam kacalikan. Ngomong nama ayam kadiukan, nyaku kula. Dan tadi mah kok yang didiukan, tak, nanti daya kan ya. Alah lu lompatan, bay. Begitu diberi jajak ke Gusti Allah. Rabbana karim ya Allah, begitu diberi jajak ke ya Allah. Salat tedaik, ngaji tedak. Ya Allah, ibadah tedak. Ih, cek Allah kan diberi jajak kuing saya tedak. Geria dia kuing cek Allah. Di geringan kuing awak siap. Pakarak kami yang mulai, gering. Parah, set. Ya Allah, kakak. Ya Allah. Injalah, nyebut ngaran aing. Nah, sedikit-sedikit ya Allah. Abdi Zadah ya Allah. Ya Allah. Ya Allah nyebut ngaran aing ku ari mah. Ai baheula ka mana sia? Keur awak jagjag, awak sehat. Encan setruk, sungut sia normal keneh, mata normal keneh, celi sia normal keneh. Awas, saya ingat-ingat ayah kuaris ya. Yeay, cekus di Allah. Ya, yang tak ada penyebut ngaran ayah. Lah, cek ayah cekus di Allah. Mau dijaga-jaga, diparahkan kering lah, cek Allah. Diparahkan, ya Allah. Parah kering lah. Cek Allah, nah, ngaran ayah disebut-sebut kus ya. Cek Allah, nah, diparahkan deh kuaris. Ya Allah, hosbe hodar. Kunaan kerja-kerja gerai. Makanya bu, enggak ibadah mengkongkir ngorah memang datang kau. Pemuda, woi. Kerja dah siap. Ulang mentang-mentang orang. Cek pemuda kaya. Enggak baik cina kami mas sholat ke umuran gocah. Doang mondok ke panjang umur. Woi, ke sekolah apa baru? Enggak ngaji denge celi torek. Ulah sering ngomong, jelema torek mah ulah diajak ngaji. Cek aing ajak demo kuduna. Bis urang dieu nek demo, teh anu torek sada segerdung. Meunang 300 jelema, teu paling haro. Nu torek mah sada jang pesol ting dorodot, cek ada geun sia sama. Maju terus jauh-jauh modar bedar. Padar. Panu torek mah eta urang gati, aina jelema torek ngino ngaji, beung ngaribukeun ustaz. Tubuh Ustaz Gesa, A'udzubillah Gesa. Atau mana, coba ngobrol sorangan baik. Atau apa Ustaz tadi payah lo? Ayo barang tiap, nah, ayo Ustaz ngomong di nanti semulai orang. Ngesan kita benar ya. Orang saya ingat, tadi kene kita ngaji. Tadi kene, ngesan jam setengah. Ya, bu ya. Bu. Mata ibadah mengpengkar orang meme datang kol. Gas kolot pa borobor. Gusti nu agung ka pangeran mata kayuna urang ngumpung aya keneh sesa umur. Awak jak-jak keneh, mata rada normal keneh. Lamun ada duit mah. Sebab nele Quran mah surem. Tuh, Kiai Jundang mata harus dikurangan kan di mata ku Allah. Geus pake kacamata doang kula. Kula mun maca kitab, maca SMS, akur jeung Kiai Jundang. Kijunan itu nggak sekadar dengan SMS. Lamun SMS kia ya. Sebenarnya cek kaji kada kapan cek tuh. Kaji wayana ulan nak pinjam duit 100 juta. Tuh kapan cek. Lamun tambah kaji kada kadi teang duit 50 juta. Kapan cek kan ya tamat. Aya kitu ya tamat kijunannya. Sarua sih jeung mata kula jemur sali sarua lah tamat kabeh. Bo, hei. Hei. Makana mangpeger aya kena sesa umur. Jadikan lengka jeng ucap sing jadi amal anu sok ngas kuari mate jelah manu paling nikmat makia iya paling nikmat nu paling ngena manu kia paling ngena menang nikmat syukuran
ibu boga salaki hideung. Geus teuing syukuran mah nuhun Gusti. Salaka bae mah hideung teuing, hideung mah angel kabelok. Jaka mane ge ti sawah taleutak rinanggleng tapi pian teu ka ciri panjakeun TV bae ya Allah. Alhamdulillah Gusti, salaka teu hideung lamun ti peuting ngariung meunang berkat ka dalapan da maling teu ka ciri. Eta bae ge teu ngagat baheula ge emang bapana alhamdulillah salamet ya ti tina tembakan Belanda atuh bade leuwih batang kaum. Padahal batang kaum teh ku Belanda, mata teu ka tembak teu bapa manehna mah. Ya Allah. Euy. Euy, Bu. Euy. Nu paling ngeunah mah jalma mah kitu meunang nikmat syukur. Tak urang dibere ilmu syukuran, urang dibere jabatan syukuran, urang dibere harta banda syukuran. Naon sih syukur? Ibadah eta syukur urangnya merodiah. Dadah doa. Aya teu merodiah. Eta ana. Si masih teu aya. Teu icih ge. Asiuyun. Udin aya Udin. Eta ngaran Udin di mamana ngaran pasaran eta. Beneran. Ngaran eta kula dicariingin nya. Moga babaturan ngaran Udin 17. Udin jendol. Udin hideung, Udin halis, Udin kumis, Udin kidal, Udin ngaranna Udin pendek, Udin gibeg, Udin listrik. Udin naon boga badag we. Ngaran Udin atunya jeung ngaran Udin pan pasaran nya. Misalkan Sahrudin, Udin, Kamaludin, Udin, Zahrudin, Udin, Saifuddin, Udin, Jamaludin, hayang geura, moal aing mah. Aing mah Jamaludin mah, geura nyebut aing Udin, dicabok poe di mana poe kana, nyante. Hayang geura kana, Haji Udin, tah aing mah nyeletna ge moal. Moal Haji Mursalim, moal aing, aing mah Jamaludin da aing, maaf. Moal. Hayang geura Haji Udin, geura dicabok poe di mana poe kana. Moal aing mah Jamaludin da moal. Moal Haji tayang. Aing mah kajal geura, Haji Udin, moal nyilok, aing mah moal. Geuran teh. Hei. Awas ya Bu, Pak ya. Ya. Ya, takwa ni cenah Gusti. Punten, abdi mah ilmu teu gam. Jabatan teu RT RT an. Laju ulama, pakaya teu gam. Bogana naon? Bogana bodoh, ulah letik hati. Allah dan bodoh diurah. Pala hadirin, cak Allah, dengarkan ku bapak. Gera beli karituan aing. Di mana? Dina bodoh nu ku aing dititipkeun di sia. Bodoh alat pancing pikeun nyokot karituan Gusti Allah. Wasilah urang bodoh. Tak urang daek tatanya ka batur, tatanya na urang teh keur nyokot karidoan Gusti. Hirup mending bodoh sakali. Anu sok nyahwanan. Imbar kurek tatanya. Sagala-gala nanya ka kandung ahlina. Nanya pertanian atau ahli tani. Nanya perdagangan ka ahli dagang. Supaya dagang urang berkah, dagang urang maju. Nah, di samping nanya ke ahli patani, tata cara bab zakat. Nah, urusan agama, nanya nak kaki ya. Tuh, waduh nganggur. Wasilah ibu nanya, maka tatanya nak ibu jeung bapak anu ngarti urusan ibadah eta keur nyokot kariduan Allah Subhanahu. Lempang bapak jeung ibu nek ngaji ka Majelis Taklim. Poe naon ieu? Poe anu alhamdulillah. Lempang eta lempang na urang keur nyokot kariduan Gusti. Jelema ti tajong deuk ngaji, modar langsung harita kene sahin. Pegelempeng langsung ka surga. Haya ka surga? Ya. Paeh ti tajong. Tajong naon bae umpak tenang ta. Masyaallah. Mangkana wayahna, ieu urang dia kudu aya kararaji. Eta ngaji teh keur syukuran. Eusina ibadah keur nyukuran kanikmatan dibere cager awak dipake ngaji dipake sol dipake maca kur dipake maca solau alika pangajian tilok daratang
Bang, ari Bang Emok rame-rame. Gurih siarap jadah doang sia. Dibebek sia koy ngayo sia. Geura salah radar sia tolong siaran jadah doang. Ya jelema teh kan kitu. Cing Bo, Pak Bo, orang ai daging me. Ketika gering, sian darah tinggi. Kencing manis, sian ada hakatu. Bisiku mah kencing manis. Kunaon? Hadirin, daging me dihalalkan ku agama, jasian ku pedah darah tinggi, ngakan kadu, jasian pedah ku kencing manis. Nah, betai Bang Emok. Ayo siap mikir. Ayo mikir. Salah kina tuh nyau-nyau. Bu, no penting maya, awak cager, dahar jeng lauk asin di puluh ku daging. Ngana? Bener tak? Iya nunjian kos gitu orang teh kenyukuri nikmati Allah. Salaki tukang bas gawena atau kenek bas sapoe menang 100 ribu, anak karak dua sedang ibu na ulah nada batu pakaian sia asal katutupan Rodia Mimin Yuyun Dewi Ici Ana ayo kering zohiri ya dibawa ke dokter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek dokter. Ibu orang mana? Gerduk dok. Ibu mau apa kesini? Tolol. Untuk berobat dok. Macam-macam. Berapa yang gak dia ngampak dulu? Oh iya. Terus ibu jenis emang sakit apa? Siap tolol. Siap dokter. Kau ingat tanya orang-orang. Kau dia gendek berobat. Oh iya. Ya udah. Ibu nakarak. Saya periksa. Ibu apa yang dirasa? Atuh ini dok, masya Allah aja. Hulu lalir dok. Ubeng dok alam dunia. Ini kalau bentak dok, melintir dunia. Ini penglihatan dok, diriakan ini. Ini mohon maaf dok, ini kelihatannya sama ibu, hulu dokter penyon ini. Malumlah tetangga Romdoni orang di orang terbelah, malum benar. Oh iya, ibu udah berapa hari begini? Udah 3 poe dok. Terus ibu apa lagi yang dirasa? Ini dok, letak nggak punya rasaan. Waduh, semua kayak makan tatal kayu aja ini dok. Terus apa lagi yang dirasa? Irung dok, nggak punya ambean. Semua yang ada di sini bau tai dok ini. Terus ibu apa lagi? Ini dok, nggak punya rasa neta. Makan uya arasin, makan cabai lalada, makan gula aramis, makan teh jeruk pahit. Betul mah cager dusun siaran jadah dok. Aduh. Terus ibu apa lagi yang dirasa? Ini dok, badan lalu saja. Nggak kalau dok, kemarin juga waktu ngising tur nilep dok. Nah, atau ada yang kira-kira siapa tur nilep kalau? Udah aku burung ngisi nanang pun burung. Pasti balik satu dokter. Wah, cek dokter. Ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Waduh, dok, ayo itu mau kelain jangkung. Ibu tolong, jangan makan sama kambing. Ih, dokter tolol, tak pernah menyatu jemek. Daging embek di jauhan lantaran sieun kumat darah tinggi. Benar. Ngakan nu amis-amis di jauhan lantaran sieun kumat kencing. Emping jengkol daun tangkil daun dangdur di jauhan lantaran sieun asem. Urang Bang Emok. Mikir tadinya kapan anda mau sadar ngaji unggal poe tetangga jengkiai udah sama anak dodol bae saraki dodol bae orangnya dodol bae sholat sangat ngaji embung masa sholat embung barang dahar dari pikiran halal dan haramnya. Nah jangan lupa tenang karena berjadah dong. Moga-moga Allah ngampura dosa urang, amin. Urang diberi rezeki ku Allah anu tina halal, amin.
ya Rabbal. Terus. Hayang boga anak nu saleh. Hayang rajin ibadah. Bersihkan hati tina kadaran nu haram. Man akalal halal sofa qalbu. Sajal mah tukang ngarobakeun barang halal sofa qalbu, hatinya akan bersih. Ketika jelema hatena bersih, tereh narengmu ilmu ti Allah. Babari ngadengan nasihat. Ti kiai, ti ustaz, ti tetangga, ti dulur, ti kolot jeung sajabana. Itu akibat hatena ber. Tapi lamun hatena kotor, waduh. Kosa kolbu, pae hatena, susah barang menulis pae. Lampu 1000 watt, mati setrum, nyala moal. Apalah arti 1000 watt, ayo setrum mah. Ya Allah, ibu buka salaki, nya kasep, nya bunghar, nya rajin, nya bagur ka ibu. Tapi barang napa pae, mulakes doang terong di leo. Mohon maaf. Kaset tinggal kaset, bager tinggal bager, benghar tinggal benghar. Mohon maaf, aku hanya bisa lihat saja karena barangku mati bagian terong di leo. Ayo ini belajar pandai bersyukur ke Allah subhanahu. Gesyukur mak intina usina ibadah. Nah, supaya orang daek ibadah. Wayana udek ngararaj. Wih, lagi ke ngaj panggon panggon gede ngajar orang ngaji lagi ke maca solawat diganjar munges maca solawat sodako diganjar munges sodak maca Quran diganjar munges maca maca tasbih diganjar munges maca. Ya Allah, tapi ngaji, dengarkan. Tapi ngaji, Bu. Sarman nggak ngaji. Disampur ku Sarmin. Mong, enak Ming. Mong jeng Ming ya. Woi ngaji, siap. Kek, yang ngorok nyokot rokok lah. Nyokot rokok. Sarman, Sarmin di luar. Nah. Barang geus kitu teh barang ka luar. Siap, siap. Nek berangkat. Waduh, Sarman mencret. Man urang kemin-kemin waduh teu kaoh cenah ieu. Aing mah aing cenah ieu asana hayang muak tapi duluran teu turukeun ieu teh. Berarti ngisi ngai kitu. Waduh. Barang urang, aduh kebal bae teu man, kumaha ieu? Min, aing jadi botong. Terus terjadi aing ngaji. Kumaha eta? Ngajina jadi teu? Teu. Tapi ganjaran ngaji ditulis ku Allah. Man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyaktua. Sing sabae jalma anu ngalenggakeun dua sampeanana rek neangan ilmu agam. Rek ngajaokeun rukun wud. Rukun sol, syarat sol, batal sol, paharaman jeung pasunahan agam. Nah, kari-kari terjadi. Diampura dosana ku Allah subhanahu. Ya Allah, sarua ditulis yang gara-gara nu ngaji. Mantak jelma sang. Karena ngaji mah kunaon? Sebab wun. Anjaran. Kartos. Kartos. Bu, mau ngaji ke beja. Pak, anan mah, mama rek ngaos kanu abah di jundan. Oh nya. Ampun aja pak, mama mau wudu. Bagus, ibu-ibu udah wudu. Ulake. Maaf, sok dawa wudu lain gede laga aja jangan udin. Tak mun aya sok awewe sok salaman ampura, ulah dawa wudu. Tempat acara kayak gitu. Bayangkan panitia, orang kalau diundang kudu itu, kalau dia pakai dulan. Ibu-ibu nggak jajar, kena temenang sama kaki. Temenang, kia boga udu, kia boga udu, kia boga udu. Perlu enak kia cukup, boga udu, boga udu. Karena datang kah harus parawan kabe. Cuma kayak jelas gitu, salaman dari malah gampang loh kalau udah baca lebih cair lah. Gitu. Aku rumah rapi. Betul. Ada teman salaman ya, nempel, lu kolot mah. Eh, tak cina parawan, apa tuh
ngalau dulu deh mang jalan bacai. Bu, bebeja, asok bebeja kesalah kita ngaji. Asok lagi dapat ngaji duit. Iya, mak kori ngaji kori kudu jeng duit, dasar juri duit. Iya, mak kesalah kita baru-baru ke bebeja. Anah. Seksi itu. Ayo ngaji, tungguan kayak gitu, kode. Tungguan ku, si itu. Lanjut. Salah kena di dapur, pengen titik-titik hari. Nek berangkat. Kau tengok burowo. Kasa laki. Gampang nyebut bapak makan. Hei! Kami nak ngaji. Nitip kena anaknya mau ngisi-ngisangan. Nggak cina cahit tahir. Kayak Johana Chen. Kami cara pe balik ngaji. Geblek siya dusun. Ampun nih ke ibu-ibu. Bo. Hei, bo. Mantap enggak? Kula sok lobang ngarumpi mun ngaji eta sok kek mediu ngomongkeun batu dengekeun. Mulai ngomongkeun lampang. Cenah kiai kula mah teu ngomongkeun ieu cenah ngadeg ngadengekeun setia sarua dusun. Ya, lamun aya pisakeun, odah. Anon cenah anah. Sianya teu berita si itu. Gegeran lem. Iya makanya di bandoyangan kalau kan di baturan. Oh cina itu iji aja kalau kita kemas benerna. Astagfirullahaladzim. Beak ngomongkan batur salah kina diomong. Lanjut cina odah pan cina salah kini aku mah cina kuari salah kini cina. Masya Allah. Kuari tak bikin jadi bikin gak jadian. Nah gitu nyaboki kalau nyatuna maksudnya oh terberes ya nyabode nyahuaknya maksudnya terus ngomong gagal terberes ya hei bo pak gak usah mau nanya ngomong kan ada nanti kan itu ngomong kan mitoha. Ngomongkan salaki, ibu-ibu, dengekan. Bo, dengekan. Cek Imam Ghazali. Lamun ibu-ibu sok baik ngomongkan salaki na diharapan bat. Ngago goreng salaki diharapan bat. Maka rizki ibu ditutup 40 poe, 40 peting. Munasabah ibu sesepai rizki na. Salaki usaha terdekin hasil lantaran loba diomongkan kuno jadi pamajik mantak siya erin ngomongkan er jahit 40 poe ting ditutup walau rizkina ngomongkan 2 kali 80 poe 3 kali 120 poe lamun ayah 10 kali berarti 800 poe etagis 2 tahunan ditutup rizkina kesomo. Ya Allah munasabah salak ibu usaha temancat-mancat. Waduh dagang es musim hujan atau mana mali. Dagang balon ngarendek di tukang petasan atau bar itu kabe. Aduh pindah usaha nak kena ngojek menang muatan ini ragak potong labuh deh. Ya kudu ngurut ya kudu gantian itu. Aduh siap eta orang diomongkan kupa majikanan. Makana ibu ulah sok omongkan pamajik. Jendol-jendol ke salaki ibu. Kudu syukur ke Gusti Allah. Ya, tak salaki urang teh aye. Daek merena pakah, ima lain pan. Kalaka menta, kenceng ke salaki pamerta, iya ke salaki. Nitahnya. Pak, hirup aku udah mikir. Mikir. Dala. Jadi salaki ngaku ke dala, kok iya? Batur mah pak rumah tangga kadak 2 tahun motor 2 warung ini gede dalam kamar di pemajikan nak emas di pengajian emas 1,5 meter gerang mah kongkorong mainan kosot gede naon buah sampai ke bongkok beheng nah lalu cina anting segede ban pespa mainan kami mah iya pepelik tiba gelah kubar kukelong tiba pak kami uwuh tidak ewek mah uwuh uwuh pak jawab jujur. Pak majikan orang sok itu
kamu sieunan. Ah, iya ya, suami takut istri ya. Lamun pamajikan orang itu kasar laki, enggak sekem banyak kulkas. Pewal. Gas kembali ya. Allah ngadamel sagala-gala anu nganggur. Nyen benghar teu nganggur, nyen miskin teu nang. Nyen bodoh ge teu nang. Puguh aitu nyen pinter mah ka manusia ka makhlukna. Tak urang kita pandai bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang dititipan bodoh, daek tatanya, tatanyana urang keur nyokot kareduan Gusti Allah. Maka detik ieu mangrondon keur tasakuran. Tasakuran putrana moga-moga didamel putra anu saleh. Amin. Ibu-ibu, hayang boga anak anu saleh. Iya. Dengekeun. Mun hayang boga anak anu saleh, syarat pertama na ibu na jeung bapakna kudu cinta ka jalma anu saleh. Insya Allah. Ya Allah Gusti, abdi maresep ka abajianu ya Allah, mun magahan teh senyum bae, kadu bodoh nanya bae, kadu miskin akhlakna bagus bae. Gusti, mahabah bae ka ahli Allah insyaallah. Lamun urang mahabah ka ahli Allah, sering ngajarakeun anak ka ahli ilmu, maka orang tersebut jadi ahli ilmu nu dijalan ku urang bisa nyenterkeun cahaya positif ka anak urang, sehingga ya tingali power. Urang imana deket tower, aya radiasi eueuh. Power lain makhluk, aya radiasi. Para ulama, ahli ilmu, ahli ibadah. Ketika urang sering nempo beungeutna bakal kasetrum ka sentra ku cahaya ahli Allah. Nah, lanjut lamun cinta hayang jadi jalma saleh, kudu cinta ka jalma anu saleh. Nah, dua, mun aya bakal saleh dengekeun ya. Ibu na kudu nu saleh. Bapak teangan pamajikan nu rada salihah. Sanajan urang teu ceureuh. Sebab naon? Ibu eta mendorong kepada kesuksesan seorang anak. Sebab naon? Sebab al-um madrasatul ula, indung mah madrasah pertama anak. Makana ibu indung nu hade ketika ngadidik anak, sing hade, sing rapi, karena al-um madrasatul ula, indung teh madrasah pertama anak. Nu nyaokana karakter anak indung. Anak ibu muncul dulu tikna berasa pada hujanan. Hujan, apalagi hujanan langsung baik, terlanjang. Daftar ke dengan keangkatan lautan. Gimana kayak istri dari pusat les manu ibu gitu. Tapi lamun anak ibu ketika dulu tikna, waduh, asal tukang parkir ya. Lamun anak ibu ketika dulu tikna begini. Belikin marawis. Belikin neta. Tak belikin neta. Hei. Lamun anak ibu begini. Wah, tukang ojek gak sana. Lamun anak ibu kena tinggal. Ot. Datarkan ke Cimande kan itu. Kita belajar silat. Hebat kita, Cimande, Cikalong, Cikunewa, tapi biar kami kucilak kamu. Saat bisa nakis ngelawan cilaka, Allah maraya. Dilemah hebat Cimande, gagah silatnya, gua buh di kamar mandi labu. Cekat bak cek incuna, apa kenalan aing labu. Pada apa pinter silat, teka takis kuing lalu rumah ceng. Nantak dilemah hulu gagah hidup mah. Bener tak? Ntar cek abu ya, bener abu ya, hirup hulu jago, kecuali kotok. Bener tak? Hirup mah awanu sampurna kecuali rokok. Bener. Ayo rokok sampurna. Eta rokok nu hirup. Eta rokok nu paeh ka sampurna. Ai paeh hayang naon? Ai paeh hayang naon? Hayang sampurna lah. Ai nu hirupna hayang samsuna. Bener tak? Teh aja. Ya Bu ya. Mun hayang boga anak anu saleh. Anu kadua indungna heula. Bu, anak mata indung aing ngomong sok sadaek-daek. Nu hade ka anak mah indung mah sok dijabah ku Allah.
Tah, mantap ceng. Mun hayang jadi jalma soleh, indung bapak hormati. Birru walidikum tabirrukum abnaukum. Gara hormati kedua indung bapak anjeun ke anak orang bakal ngabakti ke orang. Lamun aya ku ari indung bapana teu diurusan ku anak, ulah bakal nyalakeun anak. Meureun baheula mah taledor kudu jadi indung bapak. Kitu. Lebah dia. Tapi lamun urang sok naik ngabakti kana jadi indung bapak, insyaallah subhanahu wa taala pala hadirin, engke anak urang bakal ngabakti ka urang. Amin ya rabbal alamin. Indung kuring geus daya. Moga-moga diampura dosana. Hampir setahun ka ayeuna. Pala hadirin, gergering. Eta indung gergering. Oh, jol ka kakula umi kunaon? Memang hayang berobat. Oh, atuh hayu cerita kula. Hayuna doang. Eueuh, jol deui teh kula. Umi kunaon? Hayang berobat. Hayu da berobat mah. Eueuh. Aye kula teh hayu umi kunaon jeung bajana nirisan heuh. Coba tanya ku Haji datang. Umi kunaon? Hayang berobat. Oh. Ayo, ka mana dokter mana, rumah sakit mana, dokter mana? Mundurkeun mobil. Supirna langsung kula begitu ya mi kagak berobat nang glepok be 7 juta tah cukup tah mi pemikiran nambi deui sok nya keur aya kuring ge keur eueuh mati lo tuh nya keur aya keur eueuh mati tuh mi 7 juta sok hayang siap ka dokter kumaha ngomongna kada dirasakeun heula ya tadi ngakeun mas kada ngeunaan jeung dapari mah ih kena duit nanti jadi lah cumi jadi mau berobat nanti jadi lah kena berobat lah iiii itu menang duit ini aku mau nyutup di copot doi jadi umi tercius berobat lah masukkan lagi mobil yang dua poe umi main berobat bener ya berobat beneran yang mau cara kamari mau ayo jangan abdi tapi kena bayaran wajib kabeh kena ada itu kamari, iya kamu duit umi, kamu duit umi. Sekulah bisa ada kolotnya. Duit nah yang wete. Mantap ke kolot. Hayang sukses, ke kolot, hormati. Bodoh cina kolot ulama. Bodoh ke kapatur temempan, ke anaknya bagaikan doa nabi. Doa ul walid li waladihi, ka doa il ambiya li ummatihi. Doanya orang tua kepada kedua anak, doa kedua orang tua kepada anak bagaikan doa nabi ka umatna dina pada wajah dijabah ku Allah Subhanahu. Cenah bodoh indung ulama kabatur teman pange. Ya Allah, mantak ceng kieu dengekeun. Urang telepon ka indung. Tepira. Ma, anan ceng, iya aceng keur di jalan. Ma bisa yang martabak. Neh jang naon. Tayang mama berikan baik eta mungkin geus datang masuk nanyakeun sia geus datang entos mah mana martabak ih tadi cenah ulah teh sia ngomong doang jeung tuh kalah tuh karek saya kalahna tapi ketika kabeli hatena rabbana karim ya Allah mah aya martabak yang naon lah berikan kurang dua loyang ketan kacang ejo atau martabak telur ya Allah mak eh siapa karena datang oh. Mana martabak ayah mak ya oh. Udah gak mau kerpak tadi emak bungong kok udah gitu bisa memarahan ulah maya martabak oh iya didahat terpira dengan dua huah kolot mah jamur ayah tak kolot ruwok muah kalau kamu gak hanatkan deh jeng isu martabak udah hanatkan dari skuker aduh ajur doang kejo kumaha begitu didahar ya Allah Gusti oh kadahar ku Inggris sia milik sia masyaallah nuhun Gusti rezeki anak lain masalah kedena mampu indung ge meuli martabak jangan 10.000 hadirin teu mahal teu naon tapi perhatian anak jadi kolot kolot ternyata nunggu-nunggu ketika anak memperhatikan kolot rabbana karim indung madala pemuda woi pemuda indung maka ketika anak gering ya Allah tilu pati lupa ting tehes bener
Ya Allah, kumaha ngomongna? Gusti, daripada anak abdi nu gering, mending abdi nu gering. Nu penting anak abdi nu cager. Wat kitu indung mah kana. Geus bisa berbuat naon ka indung. Geus bisa kos kumaha ka bapa. Ramdan, sia bisa kieu doa indung bapa. Sia da ngaram dia adah, sia. Bener tak? Indung mah kuat pohara. Anak kejang-kejang sorti. Waktu sholat kita kurang gitu, curi hidungnya. Ayo berangkat ke rumah sakit, dur ke rumah sakit. Menang seminggu di rumah sakit dirawat. Pemajikan anak hidungnya teruk sare, salah kita dapat beri mata anak. Alhamdulillah cang. Hidungnya bunga, nuhun ya Allah pak, alhamdulillahnya pak. Kalau dibawa ke rumah sakit, anak kurang kayak kena umurna, jadi alhamdulillah sehat. Kalau anak kurang, guguguk, beh bapak nang curi. Pancek pemajikan anak, bapak sama anak kagak-kagak gering. Mikiran di mana mayarna. Enggak beda cerikna. Indung mah cerik lamun anaknya ke rumah sakit, mun bapak nama cerik sabada ndek balik ke rumah sakit. Di mana yang mayar aja kudu dibayar tiap seminggu. Enggak awas ya. Wabil walidaini ihsana, udah berbuat bagus kada jadi indung. Awas ulah dinyentak. Cina ibu bapak kula geus maot darahan makomna. Ibu makom minum bapak kuat nyaho. Kak, kepadina. Naon? Iya di mana cina makom bapaknya jeung emak? Mana mah di dia kana cina di dia ye. Di dia ye kan kuli mau ka mana tipin atuh bebe jadi mah itolol. Eta anak kuat nyaho kana kuburan indung bapak. Naudzubillahi min. Terakhir, mun hayang boga anak nu saleh. Para hadirin wal hadirat, teundeun dipercetakan orang anu sok. Nah, kita belajar agama lah. Iya, belajar praktek sholat lah. Bisa kenal maca Quran, rukun wudu, sifat 20. Nah, hopai, nyawa halal, nyawa haram, negawe mangga ke pabrik itu jadi masalah. Ndak jadi DPR, hop, ndak jadi lurah monggo, jadi abri monggo, jadi polisi monggo. Dasarnya kalau jadi kiai KB bisa berbut berkat. Ndak jadi guru SD monggo, ndak jadi nanggung monggo nupati, ulang belajar ilmu agama. Aikis aja mah, bisa usolli, bisa sholat, bisa iya, bisa itu. Insya Allah pala hadirin. Oke, jadi anak anu soleh. Ngenahen, jadi anak anu soleh, majin soleha. Jadi padagang, padagang anu soleh. Bikang jadi padagang, padagang anu soleha. Assalamualaikum. Walaupun, tak ada. Ayah deh. Kukuh, cina halimah. Cager limah, cina. Tak ada kena dagang baju. Ugalin ya. Masya Allah kata ya kadang si masjid. Oh kami ini sarua. Cina baju lah baragu sudah tak ada. Nah, coba bapak di sini anu kabel mau apa ya? Teh. Ya yuk kumanya hayang-hayang beli baju tapi salah kita bapak datang datang. Atau kita besi nyokot. Kan waktu nunggu tepat be bayarna. Insya Allah teh datang mau dibayar langsung ke dia. Agar milihan itu cocok kabeh itu cocok orang itu cocok hargana ya mahal tuh ih teh kumanya jadi orang cocok tulis teh yang ada itu cocok di kulima yang kayak gampang kayak tadi kadeh dehi nyatu ayo gitu manya ngenahan tuh pada kan mas gitu ngenahan tuh laju iya teh ayo dehi berat duit kayu dehi mah cenah 250 ribu. Oh menang kurang, misalnya 225 menang tetap 200 sih, pokoknya 225 baik kan bikang mak itu, mau nengis nawar encan gepeng pada gang, encan urut ya tapi kan beneran teh lalaki mah mau nawar ya teh, berat duit ya man sebenarnya daging kotok sakadet na 20 ribu, lalaki mah langsung celok main tawar, bungkus 5 100 ribu bener jajal ibu-ibu. Mang, sekarang ini daging kotor. Sekarang itu nak 20 ribu. Heee, mau dimakan 20 ribu tilu baru. Cepat dagang, tete menu dagang. Udah, jadi bikang macan, gepeng padagang. Bisa turun nawar. Mata ini paling itu kaya, kita kapasan yang bikang. Ih, isi dia. Ih, nawar dapat. Di perak padagang, sampai kan. Ya iya, cecangiran. Tukang kia kabe ya. Jajal padagang judes. Teh, ayo bajunya seberapa? Dele, kusian apa ngerol, napan saya buka mata.
Allah karim. 250.000 teh temen aku kurang. Eh, mali saya ke Jakarta kan itu. Uy, kata orang naik ke dagang badan anu gitu naik tuh. Teh saleh ke dagang. Laras. Bidang ayah saleh mengenang. Oh. Tos pembukaan delapan. Teh, aku lah sarempan-rempan. Iya, teteh, pada ngajuru. Aku ayah jalan aja. Tenang baik, aku orang nyareat. Abi nyareat, teteh nyareat. Mari ngadu aku kusti Allah. Iya, putra kesabaran, katilu. Aku juga, iya anak kusti katilu, Masya Allah. Bangunlah lancar. Alhamdulillah, lancar. Bangunlah gelancar, aku lancar. Aku pengen tepe dijahit. Bapak anak kegeruan, bisa baca kami dijahit. Lancar. Mantak awas ya, hei lalaki, lamun awewe ngajuru, udah karunya tak awewe, awewe ngajuru, cek hukum, lamun geus beak idah, menang di parende deui, sanajan 2 minggu. Tapi kesehatan harus 40 po. Poe. Nah sebabna ketika ibu-ibu ngajuru, 5.000 urat letik pegah. Menurut kesehatan dokter. Mantak diistirahatkan supaya nyambung deui. Beres 40 poe. Urat nanti pegat, urat gede asup dari baik. Atau awak dah muntah dah dari baik, siapa dah ni tak? Atau tekan sapi, ada urat gede. Oh, cuma anda dah. Ya, kesoyanannya, bu, dan diperkatakan orang sok, mungkin kesol, emang ada. Anaknya lalaki soleh, orang identik solehnya karena saatnya jeung kiai kela. Kadang-kadang ayah bisa dibentuk pati soleh. Ayah baik, ayah meren. Ayah baik setik. Nanti kurang tanya, ketika bawa anu soleh, jadi dan nangge, ayah soleh mengenahan. Sama pengarahan soleh, mah al-qa'im bihukukillah wa hukukil ibad. Jalma nu bisa nasarupkan hakna ka Allah, hakna ka bapada. Ayah soleh mah, kapapada hormat, kasaluhureun hormat, kasanda pun karunya, kakolot sungkem, karena saluhureunna sungkem, iyalah soleh. Matak mudah-mudahan anak urang jadi jalman saroleh. Dan denelah di pesantren, sakolakan madrasah, hop di segede mah, nuk jadi non baik, nuk jadi ngiyai, alhamdulillah. Nuk jadi padagang, alhamdulillah. Nuk jadi bos limah doang romdon, alhamdulillah. Nuk hatinya jadi bos oncom. Ih, saya ngajak oncom, ayo bos sama bengar, tolol. Ini kok orang mencari kadang bos oncom. Saya ngajak oncom. Saya ngajak bos tempe, bener dah. Bos suka. Ih, ayo bos nama. Puluhan juta. Bener. Nah, iya. Ini semudah-mudah nak kurang sisa rolamin. Mata kegoblok kurang, kita belajar ngaji, hel. Ngecek, kalau gak komen HP, ngaji lah ngaji. Nah, insya Allah, ya ayah ilmuwan, ayah akhlakan, amin ya rabbal. Dan ini semuanya yang bukan anak soleh, pun hayang bukan anak soleh, hiji para bunuh halal. Dua, indung bapak anak kudu cinta ke orang soleh. Tilu, kalau hadirin wal hadirat, dengan dipercetakan orang-orang anu sok. Nah, insya Allah jadi anak orang anu sok. Amin ya rabbal. Kaharti. Atun dos pas kaharti masa kibay. Pas pulang ceramah, sajam saparapat. Ya don, ramdan. Berarti panen ke haji mah menceramah sok saja baik ya mana wui seberapa berarti tak lemburna sakit udah netanya di sokot lemburna udah orang jaga doang sakit tuh ya nah hampura nuka suhun lersi daya taufik ke Allah lepat maka kebodohan kuring pala hadir waterot sakit tuh nuka beatur ya gitu cek buruk ula keji ceramah mah tujuannya ke harti tanya nuka hadirnya bapak-bapak ibu-ibu ke harti kan ke harti ngesan ya ikus ke harti lah setujuan aja kahar apa ya bapak-bapak ibu-ibu kahar ticah ceburu kula gitanya deh ini hadirna bapak-bapak ibu-ibu kuma kahar ticah ticah meninggal dan gak capek-capek ayin keramah tata di tegak hati kena kumbal lelak otak sakit Tuhan uka piatur ihtinas suratul mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.